keturunan teh aya nu ngaku nya eta akina Pakusdinar teh saudara akina Pakusdinar pamumu eta teh saudara anak keneh jeung Arsa Wijaya teh anjeun ka piluhur cenah di mana di Kampung Luwuk tapi geus da geus araraya sarana Arsa Wijaya itu orang Kampung Luwuk nah dina. Sekarang kunaon mecah dikubur di dinya dikubur di babakan oncom kan gaduh istri ka urang Cisalak berarti Arsa Wijaya teh nikah sabar kali ngan sakali apa gitu. Tak ada kesini teh, ada saya Wijaya teh, urang Kampung Luwuk, nikah ke urang Cisalak, meninggal dikubur di dinya. Eta teh alamatna naon ngaranna teh kampung teh? Kampung eta teh Babakan Oncom. Babakan Oncom. Iya, tah. Geus kitu teh puterana teh Arnaim, Muhajim, lu kesata bapakna. Bapak Arsa Wijaya itu punya anak namanya Arnaim, anak pertama. Muhajim, ini kedua Muhajim heula. Muhajim, Arnaim. Lu kata bapakna, Wa Omot lu kesata apa tanya? Oh, Wa Omot. Dulu kan Wa Omot teh. Heeh, eta teh sabaraina jeung bapak teh, eta teh wajib wali bapak teh. Kan Wa Omot mah Raden golongan turunan Raden. Bapak ieu ge pan Raden urang teh, sanya mah Raden ngan dijual ku bapak Biuyuh nya eta ku Wasumarta. Jadi turunan Raden itu kan ada sertifikat Raden. Sertifikatnya dijual. Dijual kan ku Surakarta. Baingan ku cucu di Dea Iteangan di mana sertifikat Raden teh eueuh sih orang teh dijual nya moal ka panggih atuh ari kitu mah. Eta ari situ teh tah dijual ceuk beja mah ka urang Cikideung cenah. Keluarga urang mah geus tengateun keun bae da teu butuh. Bahkan si Ece mah keun bae da Raden teh cenah teu payu ka cengeng-cengeng acan. Jadi turunan Raden itu sertifikatnya dijual nanti ka urang cek beja, cek beja, nya cek beja teu yakin da teu diselusur teu ditengkeun. Nu paling penting mah keun bae lain turunan Raden. Nah, nu jelas mah eta Arsa Wijaya teh di daerah ieu teh meureun dulur kabeh tadi. Iya. Sebutkan dulu nu aya nu araya keneh di sok. Nu aya keneh teh nya eta pan geus araya teh ya. Nu araya keneh saha atuh keturunan teh meureunan turunanan teh meureunan di dieu teh anu asalna geus teu aya wacici geus turunan mah aleh berarti turunan wacici kana nu bae urang teangan ya turunan turunan wa aleh turunan wacici ta eta teh sa dulu keneh wa omot nya teh ting ada wa omot heeh wa omot ta aya ceu dede pan di dinya ceu juju dilebak sari di dinya ta rumah tanggana teh tah di Lebak Sari di dinya teh tanah kurang ngumpul sekeluarga eta teh Lebak Sari itu dulu punya punya balong di dinya teh sok dipake mancing di Lebak Sari teh nya ayeuna dijual ka saha di kajual teh ka Wa Irah ayeuna teh tah di dinya teh 20 bata di dinya teh tah hayang situ teh tah bapak mah meureunan bapakna Arnaim mah nya nikahna teh ka Mauha ayo Mak Uha teh Arnaim itu nikah sama Mak Uha orang Babakan Larang lain Babakan Larang pasang Babakan Konang Babakan Konang sama Mak Uha nah akhirnya di Babakan Konang naon sahawai keturunan nu aya keneh geuning aya aki naon hal eta saya sebutkan kira nu urang Babakan Konang cilanya ya. Mak Uha teh adi lanceungna teh awewe bungku 5 hiji Mak Uha panggedena Mak Ana Maning sih nu di itu tuh di Cijangkar Maberi Maberi terus Mak Enjo bungsu na teh Mak Enjo nini si Mimin ta si Mimin usup eta urang teh usup mana usup eta nu gigireun adi nama Sarok teh nu bungsuna adi Mas Sarok si usup tentara baheula mangan kaluar teh di tentara teh eta teh dulur eta teh urang teh sanini na teh sabuyut nini na teh heula aya nu dibakan larang atau nu dipasang rahan saha keneh nu aya keturunan saha nya keturunan Mak Enjo nya teh sanini aya di dinya dipasang rahan turunan Mabri aya keneh rea keneh bahkan aya nu jadi tentara jadi jeneng geus luhur lah Babakan Konang Babakan Larang Bak, apa sarana? Babakan Konang, eta Babakan Konang keluarga ti. Babakan Konang mah heula nu Babakan Konang. Sok saha deui nu aya keneh. Ka ari teu siu teh, ta Babakan Konang mah meureunan anu jembar loba budakna mah nya meureun mah meureunan nini teh Mak Uha teh binti Arnaim teh abit. Geus informasi sakieu cukup lah. Uha